Sakumaha disebutkeun dina nadom Sundana aya genep anu matak ngawajibkeun kana adus hiji-hiji pek regepkeun ka hiji manjing hasyafah kana parji ari anu kadua nabi jilmani head jeung nipas ngalahirkeun kalimana rejeng maot eta anu kagenepna head jeung nipas ngalahirkeun kalimana rejeng maot eta anu kagenep.